Bismillahirrahmanirrahim. Yuk akad pertikahan uang dikawitan ti ayeuna mula kumargi waktos parantos wengi bilih kabujeng gararateul. Hah? Jab kobul, jab kobul. Bapa nikahkeun anjeun ka putri bapa anu teu puguh ngaranna, kalayan seperangkat rantang anu aya hayam jagoan dibayar kontan. Gaskeun. Ngomong, Bos. Ngomong, ngomong. Tarima abi nikah kana ieu rantang. Lain kana ieu rantang, balikan deui, balikan deui. Mas kawinna ku rantang, wihan deui, wihan deui. Bapa nikahkeun hidep ka putri bapa nu teu puguh ngaranna kalayan mas kawin rantang dibayar kontan. Tarima abi nikah ka si Nyai teu puguh ngaranna kalayan mas kawin rantang dibayar tunai. Kontan, balikan deui, balikan deui, balikan deui. Aduh, ieu mah. Ngarengah heula garang, ngarengah heula, ngarengah heula. Ulah bari udud ari ijab kabul teh, ulah bari udud, ulah bari udud, ulah bari udud. Bismillahirrahmanirrahim. Ujang, bapa nikahkeun Ujang ka putri bapa anu teu puguh ngaranna kalayan mas kawin rantang dibayar kontan. Tarima abi nikah ka si Nyai nu teu puguh ngaranna kalayan mas kawin rantang dibayar konpan. Sah teu sah? Teuing. Aduh, kacau ieu mah ngawinkeun.